jadi puruhita nanyata Resi Drona para Kurawa ulah gandeng teuing ieu budak dek tatapa awas sing kuat kasep keun da dilongokan paman-paman hidup kulon wetan kidu kaler sayaga bisi aya mau ngamuk gajah meta dijaga pagar fitness itu kadang-kadang ulah kadang tengah ketika sedikit salaksa kaberatnya telangan nyantel mantel kamu ngedapat tuh yang kuat maneh teh Mandra Komara bisi aya siku si ulu-ulu gelaga kencana mau nganyuk gitu mau ngamuk gajah meta tah bikin tah kanu kieu sing kuat maneh Mandra Komara lain sama Mandra Komara teh anak Jayudana nya poho ngomong mudah-mudahan doakeun ieu tuang putra mun pernah teh emang kaya mah muang alo hidup anu kakasih Mandra Komara Lesmana Mandra Komara ieu sanajan bari jeung hirupna dipepene salilana ku harta jeung kakayaan bari jeung anakna teh ngan hiji-hiji na lalaki mah awewe hiji lalaki hiji numutkeun kepercayaan eta mah kudu diruat teh ai diruat nate hartina ai karuat ruatan teh hasa tina kecap ruat kuat dikuatkeun imana dikuatkeun rohanina dikuatkeun jasmanina dirawat ongkoh tak kucara kieu teh saolah-olah ngaruat muga-muga ieu tuang putra teh cingkan-cikan ku Wahyu Cakraningrat anu dibewarakeun ku Juwata Marasanga Juwata Parolmanten Banjarbaya. Hah? Suwun. Doakeun
ditanyakan ku sarea ulah gading teh kumaha atuh da ieu mah boga anak tatapa dek ngondang Wahyu Cakraningrat dihandap gara raple minum-minuman keras mawa oh ieu kaleuweung teh mawa inuman kumaha ieu teh nah ada eta mah kabeuki karesep ongko sakali ieu mah eureunnan heula tong boros salira pamajikan yarek diserahkeun ku aing mah tadi dieu arti kurban teh realisasi tina ngorbankeun doma dipeunci teh wayahna korbankeun tah anu dipikaresep ku jiwa anjeun kana urusan dunya lain ulah dudunya eta urusan nu kitu patut korbankeun ka resep teh sakur dipikaresep teh bakal pegat tah eta sing emut kadinya cinget karunya ieu budak anu sakieu husukna hampura adi nu kieu teuing mah atuh dina botol teh siana ci asak herang dinu kieu lamun teh nya aing didodet jelema kitu demi Allah aing mah tobat cing kuat kasep duh cing kuat cu pek didoakeun tong keung tina soal nu kitu patut mah jurik barakasakan gandarwo tong keung tong sieun teuing da jelema tengah hareureja deh ka aing mah Semar Badranaya watek wantos dudu wong samania awas paningali batina lahirna katingali Abimanyu ayat cahaya dina wujudna tawis Abimanyu parantos kancikan Wahyu Cakraningrat ngajerit maratan langit ngocap maratan jagat ya Semar Badranaya saking kubinga ayana ujang anak kingas tajingan dawala kadari deuleu amuing agar mugia tiasa ngonsina kaula nun kabeh ngawartosan wa tatapa ayeuna mah enteng pirahanan salik tapi engke tatapa sabada para parantos diancikan ieu Wahyu Cakraningrat bakal langkung abot agar gogoda cocobi ujian sareng sajabina payunaneun teh sanes enteng ayeuna mah tatapa teh gampangna keranan amuing ke di mana parantos dipercanten ku masyarakat tah tatapa mah didinya cing tabah cing kiat cing sobar cing tawakal mugia cing tiasa ngoncina eta Wahyu Cakraningrat kawan wah kulan naon ciri na kaula kancikan Wahyu Cakraningrat nah agan sanes panon peda jisim abdi teh naon jang aduh naon jang cahayana nepi ka kitu wilujeng agan sangka geuning ayeuna apa soteh geuning wa Semar Sapalaputra mah seukeut paningali surti
nuhun dawala anjeun sabenerna anu batok bulu eusi madu bagja teuing dunungan urang geus moal teu bingaheun eta ramana Bapak ih ceuk dewek oge yo geuning parantos lugay Bade liwat. Bade ngaliwat agan cing tingali naon aya perobihan juragan Abimanyu tadi sareng ayeuna Jadi sepa itu. biasa-biasa saja tuh siamah loba ting kadunyaan ada apa ini diuk teka turutan eta tong sok kitu Pak anu penting mana hirup mah ngarojong dunungan dek kitu dek ieu urang mah Nya. tingali cahayana benten ayeuna mah ya benten minang abdas heuh tak kitu deuleu hayang cahayaan mah kudu minang abdas ya Jengnya benten menak da itu Cahayaan maka seberot lampu. jeung nepuguh we atuh dah cahayaan teh da kasebrot lampu tulungan ulan aya soanten istri tuh geuning lulumpatan ka dieu aya pindah hei wah Pak wah ieu dia Bapak manempo nu geulis teh meuni reng hapranyuk sia nah Bapak teu palai kitu kan nu geulis teu hararayang teuing aing mah deuleu ya di pangluwoman teu normal teh kolot kitu nya meuni heuri da rada kadep kitu kepegelek-gelek waras wa naon istri sumuhun nya awewe loh aya awewe ka dieu sampurasun kaula nun uluh ujang anyir uluh naon kaki itu awewe aduh dulu itu perbah keleknya rambut panjang lain panjang atau panjang rambut panjang nu ngarumbay disangke panangan keket lalaunan ngarayap nah ramona diutek nah kabina-bina teuing jelema pangehieun nu kitu teh mun ginyi lain ginyi sing jelek mun teh coner Sama lampas nah naon boga sisir teu naon mun nya buuk tilu lamar rek disisiran masih mun tujuan song ada si Aples mah ka ditu ka dieu teh sisir we ngaplek anu jabrik tara barang bawa si Aples na aya tilu dina sakutu sisir teh sing goreng keur sisiran domba hapunten kaula nun satria naon nyai saha sareng ti mana anu mawi ngaran kaula teh Sakrawati Dupi Salira ngaran kaula Abimanyu leres Dupi eta ieu ulan kengeng newak neme ieu teh nya kengeng ngabantu tina sayangna karek megar ieu teh pinguin kasaha teh sia ngomong teh nya kapinguin kasaha kapinguin sareng kaping tilu teh aya naon pinguin kaping tilu teh
kapinguin sekarang di kaping hiji nepi ka kaping 30 teh teu aya naon-naon pang-pangna kapimpinan cig atuh nyangan salah Dewi Cakrawati laras kaula nu dupe eta teh saha nu pengker ieu teh kolot kaula nu ngasuh kaula kakasihna Semar dupi itu anu pengker kaula nun Jirimi Thomas sering Jerami Thomas Jerami buruk meureun Cindra, tanyakeun euy HP-na nomor sabaraha kitu? naon atuh deui nya sugana atuh merek mah teh Nok Garut. Serius teh teh. Nokia Tong sok kitu sia ngomong teh mana karep we. Otak teh udang pisan. Tong oklen dinu kieu mah tuh. tong teu kenging Amuing. Ngenakeun neng abdi dawala. Nuhun kaula nun. Bade ka mana ieu teh lulumpatan. Aduh bawi kaula teh di udag-udag jami kaula nun bade nyuhunkeun tulung. Aya nu bade ngaroga hala kaula teh di udag-udag jami. Lu kitu kaula nun atuna bade ka mana nyai teh anu mawi bade wangsul ka palih ditu kaula nun ka lemur palih ditu lebakeun gunung ieu urang kampung ditanyakeun heula RT sabaraha RW sabaraha kitu halah caka sareng Kang Sarman nah sia teh paling manangan Watardi halah caka sareng dokter hewan alah saha tah Mantri Baran lain dokter atau mantri teu meureun caket sareng Pak Ayub kitu kaula nu tuning awewe na kaulah dia dah wahyuna turuna kaulah dia bieu ta eta kaula nun tulungan ka itu mangker nyai nyumput po cepot lan bawa nyumput sareng abdi ulah neng sareng abah kadea sareng abah ngape hayam ka heulang ka dinya medeleu anak kakolot timuruan di hadapan urang mung teh tukangeun medeleu wo bapak aing gope pang leungeun jeung geuning naon pingpangna curug ka hareup jeceng deh singarti atuh jadinya naon ramo ka tukang lima ai abi manyu ieu teh aduh geuning ieu teh eyang semahaturan rawuh eyang nuhun kasep nuhun bagja sareng saha loba eyang teh ngudang-ngudang awewe ongkoh saelap tuh ngudang-ngudang cahaya ongkoh sugan jeung sugan abi manyu naon eyang kasep aswatama ulah geningan aya kasepuhan ieu teh duh wilujeng tepang atuh sepuh wilujeng sepang ada kolot maneh nyebu sepuh kaing bejana sia apa dina zaman Ramayana kantenana oh kalau sia aing mah apa teuing da eueuh anu di eueuh nu hade kumanehna mah nyebut encep atuh napeun Kang dawala deh kacau ngomong harapun manehna mah bari nage atuh jempe da ceuk agama oge jempe ge ibadah tibatan cekcok pi pasehaeun
Jadi pas saya akan kasep Allah nun kenaon dia wayah dalam teh pamilon ti Madukara ti Amarta pamilon leres ngeunaan milarian Wahyu Cakraningrat kumaha aya hasilna ningakeun dikersakeun kaula teh parantos padu duaan sareng eta Wahyu Cakraningrat kalayan parantos ngawangun loro-loro ning tunggal beres parantos ngawangun oro-oro ning baran loro lain horo doraka kakolot gitu Pak Haji ini mah cece geus ngawangun loro-loro ning tunggal antara Abimanyu sareng Wahyu Cakraningrat hartosna parantos ngabaju miraga sukma eyang bisi teu apal eta Wahyu Cakraningrat teh anu tuang raka nya eta mantra komara wayahna eta Wahyu anu geus ngancik di hidup teh cabut deui dikeun anu jadi lanceuk ari sababna pangeulana nu kancikan Wahyu lintang ti mantra komara wayahna hidup kudu ngelehan maneh sabab itu mantra komara ayeuna keur ceuring ka bangini lamun teh mah ayeuna eta Wahyu teh dibikeun dina harti eta budak pakalara jeung tungara malahan bakal kagegeloan kituna kasih hidup majalma nu sabar tur tawakal eta Wahyu dikeun ka tuang raka gerak bijiekeun deui tina wujud hidup gerabikeun ka tuang raka jeung deui bari nageta Wahyu teh geus ngansik ka mantra komara wayahna bikeun deui jar meneng yuk teu ka harti jeung iya naon kedah kumaha ngaluarkeunana ieu Wahyu Cakraningrat upami teh mah parantos sapertos barang pusaka atanapi keris tiasa pisah tadi ge pan parantos ngawangun loro-loro ning tunggal kedah kumaha jeung babari kumaha ai Wahyu Cakraningrat teh asupna ka jelema teh kanu paeh kanu hirup iya berat kanu hirup mungkin kanu paeh mah paling bilatung tang geuning ngarti carana wayahna eta Wahyu supaya ngencar di tina wujud hidup teh kudu ngalewatan heula paeh sakedeung sing inget kana ayat-ayat pangeran ke di mana geus dipaehan bakal dihirup deui jadinya mawana teh nu awam yeun tah agama katarima kudu awam jilaka we geuleuh ka batur nyawa ka batur keur kepentingan diri pribadina memawa ayat geus sok cilaka ayat pangeran dipake kedok bari padahal hatena dengki wah cilaka teh jelema teh mawa dalil pangeran bari hirup rek karugikeun batur cilaka teh euy bahaya siseur teh teh kumaha kira-kirana ampun yang kaya marek dipaehan di kumaha sakedeung mah lila asal geus kaluar
kumaha cepot ieu teh yang tong sok gitu punten atuh gan gan kaula manggarana sedap punten gulan kayak itu naon naik pipiluan sia teh sanes bade pipiluan abdi mah punten gan sok lauk buruk milu mijah piritan milu nogan sia rupina pangemut abdi sieun saleuheung keneh lauk buruk milu mijah bakal hirup tibatan lauk mijah milu buruk bakal hancur sadayana lauk beak milu piraanan hirup jadi kekeser sia teh upami teu aya kekeser ke tengah bumi teh kalalotor kene abdi mah eta kekesernya hirup jadi tampolong apa tampolong teh pinuh bakal ditaplokeun karena beungeus salira kurang ajar sia bangsat parantos kapalingan naon ku sim kuring ieu teh yangna deuleu yang sah ya suata masa kedeng di istrena jadi pejabat di negara Astina kan baik jadi menteri perhubungan ngahubung-hubung ke naon ya ngahubungkeun acara di mana aya nu rek hajat teh suata mah nu datang pan meunang 3%. makelar seni ampun panuhun kulan upami salira bade nyanak Wahyu Cakraningrat anu parantos ngansik ka Bajung Meraga Sukma ieu ka Dunungan Simkuring sami sareng bade maehan Dunungan Simkuring ta Simkuring teh anu diamanatkeun pisan ku Dunungan abdi kuramana oma cepot patina uripna hirupna Abimanyu teh maneh anu maranganana cing tanggung jawab tak abdi teh bade tanggung jawab kana kasalamatan ieu bogan abdi parantos nu da kasanggupan jadi sahabaya anu ngaganggu ka ieu juragan Abimanyu mau ngamuk Gajah Meta paripaosna anu aya di leuweung ieu rupina anu bakal jadi cikal bugang teh abdi heula asyuata mah nang gelut asyuata mah nang gelut nang tangkel can apaleun anak aing ka suata mah terang tuang putra mah suata mah anu kapungkurna mah geuningan nyusut lehot teh ku ieu ku panangan garing na pipi teh goblok sia teh bilang aing kitu ulah panuhunna ulah bade ganggu di podaran sia ku aing ieu teh pejabat Astina wungkul deuleu aja dume sampean aja neko-neko sampean ojo leno sampean ojo lali ojo ayo Pak Ijo kopi ijo daun rambutan ojo warkop nah emangna kuring salaku manusia teh hak asasina ieu rek diukur ku tungtung sapatu anjeun dumeh anjeun salaku panita sumeh anjeun salaku pejabat negara Astina teu bisa ieu diamarta mah adil teh geus sararea Jakarta salira ngahina ka simkuring teu naon tapi lamun dunungan kuring dina waktu ayeuna dek dialan nyawana ieu teh ta ieu sarua jeung rek maehan rakyat sanagara ta ieu teh andalan rakyat kamana karep siling abong kena cepot ulah camplak teh aya mah da abdi sareng dorna salira ulah camplak teh kade abong kena letah tetulangan bibir teh dijeding goreng aletet nya da wala urang teh dihina euy abong kena ka jelema gor gerakan olahraga goreng
Kalau sang abong kena kanu sang bango sangsara da wala jangan Kajal marib sang bango jangan abong kajelema eutik lamun dewek dina waktu ayeuna leungeun kem preng tah eta mah bener jelas kaing sia mah goblok entong maka jeung diantar asa tewak-tewak kurang ajar sia iya ngan beda reng-rengan itu eleh berseka itu eleh berseka reng-rengna alus tapi ieu mah tempur iya ieu mah kukutan Pak Haji Apo ieu mah kukutan Hoan tiholis iya prung ah tanya tega lara tega pati tega sanajan kuring ayeuna kieu munglak geus sabariji tinggal hiji dihuntu didinya mah can munglakan ieu mah geus punglak kabeh prung sia lah tengyo kansa anu geus teu bisa dipisahkeun deui kahiji kaula salaku keamanan negara anu wajib pisan ngamankeun hamba rakyat sanegara tina marabahaya kansa kaduana tina soal pribadi kaula Abimanyu anu jadi dulu kamelang karempan jeung sajabana maklum Abimanyu masih kena ata dina pangalamanana dina ilmu perilmuanana Abimanyu tapi temelang pisan tedumeh di sarangan kuas Semar Badranaya asa regreg lamun kaula ngadenge yen Abimanyu lumampahna di sarangan kuas Semar asa jeung dawala regreg pisan kaula teh kansa lamun Abimanyu bebarengan jeung kuas Semar ngan teu pati regreg lamun dibarengan ku si Cepot sama bisa eta mah meres kanununganana tong borok ka si Abimanyu anu lemah ka kaula si Cepot daek wani nyadap nya gitu wani ngadapna jajah we diongkos mah ieu suku gunung ti Brasara daek teu daek Abimanyu dihitung rentu bulah tongo hei Abimanyu baik Gatot Kaca ningali kekebul anu aya di satongoheunana yakin ieu teh aya hal-hal anu diharapkeun lajeng mansak kakana wiati Udang siap udang rumah saya dewek tereng-rengan atuh aide ke kelas C atuh manehna mah kelas A kurang ajar binatang ayo Teuing ngadukeunana we. Moal teh si Jang Mamat eta mah. Di kelas teh naik-naik. Gerak-gerakeun kategaan paeh awak maneh. Hah? Ya kaya. Ayeuna mangsana bakal ditugal jangan maneh. Budang euy. Nu matak ulah ka mana karep oge sia teh hirup teh. Di baheula sia teh pika geuleuheun. Kabina-bina teuing sia teh. Pika geuleuheun. Kacolok euy. Udang sia.
Wenang. Pikageuleun pisan Syahirul teh. Kumalungkung gede hulu bangsat ya ti aing buruhna. Sing beak hakan ku sia tah. Top. Goblok naon asa teh? Goblok. Sugan teh si cepot dulur aing ai. Salah sasaran. Goblok teh. Ayo tegerakeun sia kategan bae. Tegerakeun kategan bae. Tegang pati ilang dunya. Sawarga gunawi ayu papatan pada peraya sang bulan 14. Tugeneuk abdi teh meuleuh Barumbang Timur Jalan Gede Sajapuan. Ya, bener. Oh, nah syukur. Ayeuna kene bakal ditunggal jaga. Sapratanepun Raden Gatot Kasa tumindak dateng ngarsa. Wes sapuleuleuh. Kumaha sih abdi teh? Abdi ieu waktu saeuna bade dipaehan. Antep. Abdi bade dipaehan. Alatan abdi melaan anu jadi dunungan. Abdi teh dunungan anu sakitu lemahna sajaja lugai tapa. Abdi teh sakuat tenaga pikeun bertahankeun dunungan abdi. Ayeuna abdi bade dipaehan. Tuluy. Bade dipaehan. Pileuyan ka sadayana. Sapunya re pegat simpai paturai patepung deui. Abdi ngarumaoskeun parantos eleh tina gelut dari puguh di kepung wakul buah mangap. Rampok. Kan ada syata alimakeun. Tah ku kitu nya. Ayeuna mah parantos ka saksi. Ieu abdi teh bebela teh ancur-ancuran. Bebeakan mudah-mudahan. Ieu kasayan abdi teh. Ieu kasayan abdi teh. Saperkawis dua perkawis tilu perkawis. Saperkarana. Saperkawisna. Da abdi teh iraha tu bade dipaehanana. Tah kitu punten we. Bilih kirang juga makeun. Tina sagala rupiah kalepatan ageng suman tersalit. Moga-moga juragan Anom nyakseni tah dugi ka kitu abdi rek dipaehan teh. Da abdi ge apa? Pangna abdi salamet teh ditulungan ku agan. Ai sugan teh apa? Ah, nah mah kejeng teh terang. Lain. Geus katipu deui wah. Aduh ampun. Di mana si Abimanyu? Malih di teh ulah. Bubar Kurawa kabeh bandingan wae ieu. Tang tos. Da abdi ge sing ninggal ku juru panon teh lompatan daek teh daek cenah ieu. Aya Garuda ti luhur. Aya juragan Amon. Anom. Gera mulih sing percanten kana murah asih nu kagungan mulih lamun segningang kasih cepot mau aja gapruk deuleu. Heeh. Kitu kaulanun. Laras. Aduh, bagja teuing. Panutan kalbu bebene pamepes sate parantos ngancik ngajadi hiji sareng salira Abimanyu. Kaula bade ngantos salira
badengan sik di jiwa noja di negara wirata hapunten we diantos dina waktosna persanten geuning ieu teh sanes putri samanea wa numawi eta teh sagaropi ge kedah jeung cocobi kaulanu kening wangsu kara rompok teh aya nu ngaku ngiring ka rombongan ieu pada ngiring we ka rombongan ieu manawi ulah goreng patut ai geus heureuy teh aya juragan ngatot kaca kaulanun di mana paling ditu bagjan aya papada gitu telejang kudu kitu calon pamimpin mah nya euy pangku geuning beuki berat mah ayeuna saatosna kancikan ku Wahyu Cakraningrat ai memehna mah babari piraanan tapak kitu geuning tah nu bakal leuwih berat mah engke tapa dina kursi tah wah di dinya euy rong-rongan gogoda cocoba teh wah deuleu ieu mah kadar gogonyakan ulah jadi ejekan wungkul anggur sing jadi ajakan demi kokohna kesatuan sareng persatuan bangsa di negara tadi akang saparakan cati rombongan Giri Harja tilu nyangakeun sabrang salayan lebet ka sabaya mah henteu nyangakeun tamih lumayan lebet ka sae mah henteu ieu mah etang-etang kulum sonten-sonten we tamih ngalamun nya nu ngadangukeun atuh boh anu rombongan ieu sadayana we anu aya di bumi na sewang-sewangan nonton TV na sewang-sewangan Parajang Yusua arageung milik kalayan ieu TPI sakali jaya tetep jaya pamungkas dapi hatur permios sanes tesono pamitan sanes bosenan wengi minggu payun tepang deui di TPI kemang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka cak We'll be right back.